Ya kesempatan, ya kesempatan. Aduh, sono banget kumacarana. Ya kasono ulah keburu pisah. Mangka eudeuh carana Kangjeng Nabi Musa alaihi salam nyeun tareka. Tarekana mah ieu mah umat mah kieu 850 mah kieu mah kieu. Nya kedah kumaha tuh? Kudu nyuhunkeun permohonanna. Nyuhun sadiringan ke ya. Atuh kedah kumanya kedah ka ditu deui. Kana mah lah kabalik. Mah kabalik. Maka geus dikurangi sabareje 5 kumaha kumaha alhamdulillah kemeng keuringna. Sabaraha? Itu adalah kenangan 10%. Atuh kedah kumaha kedah ka ditu deui. Kalau orang tadi kerja si mati menghadap pokma yang belakang. Nah, sekarang si sini kan terkena kita tahu bahwa itulah keunggulan anak Kanjeng Nabi. Keunggulan umat lanjutan Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah di kitab Taurat tidak riwayat lain. Anu ditulis di kitab Maulid Deba. Ya, bahwa ajaranan Sayyidina Ka'bul Akbar ngadongengkeun bahwa bapak kami teh pakar Taurat, bapak kami pakar Injil, ya sakabeh ya Taurat jeung Injil kabeh diajarkeun ka kami kabeh iwa di satu lembar nu teu kungsi diajarkeun ka kami. Satu lembar etama dibungkus dimasukkan kena peti. Ya begitu akhirnya bapak kami maut kami penasaran. Nah dia anu lembaran anu diasukkan kena peti. Barang begitu dibuka ku kami di peti. Begitu ayat satu lembar begitu lembaran dibuka pas eta bawa di kedi akhir dek lahir nabi anu ngaranan Nabi Ahmad. Tak itu anu umatna adalah engke dijieun tilu bagian di akhirat teh dijieun tilu bagian hiji satu bagian nyaeta umat anu masuk ka sawarga bikuri hisabin. Asup ke sorga tanpa naon, tanpa hisaban, blues. Satu cina, nunggu istri terangkan 70,000 teh, termasuk saya di naungkan ya. Ya, meskitu bagian kedua, umat Nabi akhir zaman nu tertulis di kitab eta di dalam lamaran eta, nyaeta ya umat anu babarokot ku dosa. Dosana adalah lir ibarat gunung-gunung leluhur, lir ibarat ayana budak-budak lautan. Cuman maranehanana digawe amal hade, daraik istighfar, daraik tobat, mangka dosana ku Gusti Allah dihapus kabeh. Akhirna masuk naon deui wae. Surga dua golongan tah. Golongan nu katilu ya nyata ya golongan anu dosa nagelelete tuli dosa nalolobba leuwih daripada budak-budak lautan gede na leuwih daripada gunung-gunung leluhur tobat henteu ya mani henteu ini teh mah pantes tempat. Nah mangka dirinya ditimbang dina akhirat dawuhan Allah ka malaikat Jabrail timbang sukan ayat ku ayat kahadean saeutik mah sukan ayat timbang sukan ayat dina tina panona tina ceulina tina sumurna sukan ayat amal soleh. Mangka dawuhan malaikat Jabrail kaulanun wajadna annahum asrafu ala anfusihim Gusti teka pernah amal soleh sekedik oke. Nupinuh tina panuhna amal salah, tina celina amal salah, tina sumutna, tina lengna kabeh amal naon. Amal salah, sugan atuh aya naon, sugan teu aya nu pernah amal soleh. Hanya satu-satuna. Goyro annahum kecuali hanya satu maranehna nu kapernah ku jisim abdi yashhaduna alla ilaha illallah wa anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam rasulullah. Hanya eta-eta nu kapernah nya eta maranehna nang ngimankeun ka Gusti sareng ngimankeun ka Nabi Gusti
lian ti eta teu kabenah, salatna teu kabenah, salatna puasana teu kabenah, sagala rupana teu kabenah, kaula iwa ti eta-etana, hatina aya naonna, hayang imanan, mangga kumaha ti malam Gusti Allah, dawan Allah Ta'ala ya malaikati. Wahai malaikat kami, maja'al tu man akhlasali kaman kafarabi. Malaikat saksianku aranjeun kabeh keur umat eta mah moal bisa ruakeun antara jelema anu sahadap jeung antara jelema nu teu sahadap meskipun pada mana teu salat. Salat pada henteu, puasa pada henteu, ibadah pada henteu, cuman nu hiji sahadap, nu hiji naon teu sahadap, moal bisa ruakeun umat nabi ayah zaman asal naon, asal sahadap. Sahadap mangrupakeun naon, mangrupakeun penghalang langgeng tina neraka, malah lain ukur penghalang langgeng kapung-kapung penghalang masuk kana naon kana neraka, jadi penghalang. Maka dawan Allah Ta'ala, hei malaikat kami, adkhiluhumul jannah, masukkan sawarga, masukkan sawarga. Kuma kauladun tisalat natu puasana, jangan banyak bicara, jangan banyak bicara, masukkan, masukkan. Etama biroh mati, masukna ke sawarga, lain ladang salatna, lain ladang puasana, lain ladang ngajina, tapi asupna ke sawarga. Kanya ah kami we kamarane hanana, sabab manehanana adalah umatna nabi kanya ah kami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Dek tekudu syukuran kumah lamun maca eta tak maca eta tu dah ya macana yang benar-benar di satu sisi macana macana maca dosa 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 tapi begitu berbicara tentang keagunganan junjungan kami Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam akan nampak ke perbedaan antara nu syahadat jeung anu teu syahadat meskipun sarua pada tenaon pada kisah akan nampak bedana ya itulah anu disebut ke aku umat junjungan Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Malah para ulama ahli tafsir anjeunna nafsiran dina kalimat dina surat Wadduha. Sakarya pada apa? Dina surat Wadduha wal laili idza saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala walal akhiratu khairul laka mina ula wala saufa yu'tika rabbuka fatarto. Dina kalimat wala saufa yu'tika rabbuka fatarto. Naon terjemah ya secara gamblang na secara bebas na wala saufa dawan Allah kajunjunan kami bener-bener saufa yu'tika Gusti Allah rek maparinkeun Allah ka kahidup Muhammad sesuatu rek maparinkeun kahidup Muhammad sesuatu anu sesuatu itu fatar do anjeun bakal suka anjeun bakal senang. Allah janji ke junjunan rek maparinkeun sesuatu nu bakal senang ka saha ka junjunan. Ingat naon anu bakal senang ka junjunan artinya Allah moal maparinkeun sesuatu anu matak teu senang ka junjunan. Junjunan ngadawuh kami teu senang lamun aya hiji umat kami masuk neraka teteh kami teu senang lamun sik aya umat kami alias nu syahadat ya masuk naon masuk neraka kami teu senang sedengkeun Allah janji rek maparinan sesuatu nu Kanjeng Nabi naon senang senang na Kanjeng Nabi adalah umat anu masuk ke mana karena neraka itulah kesenang Kanjeng Nabi kesenang Kanjeng Nabi janji Allah umat Nabi nu iman ka Kanjeng Nabi itu adalah bakal diasupkeun ka mana kabeh ka sawarga itu arti daripada wala saufa yutika rabbuka wa tardo cepat atau lambat umat-umat anu teu iman ka Kanjeng Nabi meskipun ngaku iman ka Gusti Allah urang Kristen teh iman ka Gusti Allah iman
Orang Yahudi teh iman ka Gusti Allah, ya iman, cuman mereka teh iman ka saha? Teu iman ka Kanjeng Nabi, maka iman ka Gusti Allah na tertolak. Teuweuh peluang untuk masuk naon? Masuk surga teuweuh peluang. Ya, ari umat Kanjeng Nabi iman ka saha teu da? Umat Kanjeng Nabi ku iman unggul. Lain berbicara jin amal soleh, ayo amal soleh mah geus puuhe. Sebab iman jin amal soleh teh adalah merupakan lahan. Contoh, iman lahan cara urang ayeuna boga tanah. Tanah merupakan lahan. Lahan anfa'uhu anfa'un nas anfa'uhum linnas. Jelma nu paling bermanfaat itu adalah jelma nu bisa ngamanfaatkeun untuk orang lain. Jadi cumanya saya bikin pesawat, saya bikin kapal, saya bikin itu, bikin ini dan segala macam, ini adalah kemanfaatan. Nah, untuk siapa? Untuk manusia, termasuk untuk umat Islam. Boga rasa manehna berjasa. Ingat, jasa amal soleh, kemanfaatan kudu aya naon heula. Kudu aya lahan heula. Kulantaran leuwih lahan atuh da naon lahanna terima kan Nabi. Ya, maka itu kabeh faja'alna wahaban mansura. Allah ngadau sakabeh nu disebutkeun itu adalah jasa yang besar. Sakabeh nu disebutkeun sosial kahadean maradehanana banyak orang-orang anu luar Islam. Sosial itu kabeh haban mansura adalah ngan ukur jadi kebul amun-amun anu buktina kabeh datang ka kubur. Nah, sabab sabab melakukan pebelakan atau itu jadi sabab nama. Jadi iman adalah merupakan naon lahan, meskipun encan melak amal soleh ente di belakang ente karena buka lahan apa buka akuan, meskipun ente salah ente sampai ya dia ngaran iman apa buka akuan itu tadi ya. Cuman ieu boga lahan unggul. Tuluy ayeuna teu di belakang teu amal saleh. Pebelakan adalah mangrupakeun amal saleh. Ya, lamun lahan unggul teu di belakang pebelakanana, akuan sih boga. Tetep akuan boga. Ngan penghasilan boga mah. Wah, eta asih teh ya, nah itu mah ada relatif karena jalma. Ya, kan tetap akuan naon. Boga. Aina teu salah, teu sampean, teu ngaji, teu ibrakan. Ya, jadi lamun hayang tina boga lahan, hayang tamah naon? Penghasilan boga. Salat, puasa, ngaji, tah amal soleh teh melakeun bini-bini tina naon? Sarap kudu aya naon heula? Keuleuhan. Lahan iman ka Gusti Allah ditangguhkan kene. Terus iman ka Gusti Allah sapa urang Kristen urang Yahudi dia tetep iman ka Gusti Allah tapi nah teu diterima. Weh mane mane teu iman ka saha? Ka Nabi Ahmad coba berapa mane. Ayeuna iman mah sakali betul ini. Iman ka Nabi Ahmad wah dosa mane dimongkoak nepi ka mungkul kabeh bakal naon? Bakal dihapuskan ya kabeh.
Mangka kabeh toplakan maneh ayeuna geus waya lahan, dek sosial, dek naon grepek jagaan. Lamun sembina listrik mah iman itu adalah setrum nu aya dina jero kabel. Mun dina listrik ya hurungna neon itu mangrupakeun amal soleh. Dampak tina naon? Tina itu ayana setrum tina jero naon? Tina jero kabel ya. Begitu setrum tina jero kabel, ciri na kawat ayah setruman jenuh setruman di mana-mana dicabak naon? Merujut ayah naon naon? Nuntung merujut berarti ayah naon naon? Tak gitu. Di mana ayah na jelma ngaku iman kagusi Allah ke Kanjeng Nabi, tulis Kanjeng Nabi ayah numahina. Kanjeng Nabi ayah punya campak, bakal merujut dini jero hatena. Ayah naon nanta? Ayah setruman, ayah pekte. Begitu kawat dicabak, hati dimana iya malai? Tanya terung, tanya uwah naon nanta? Uwah setrum. Begitu Nabi dihina, tulis dina jero hatena, te ayah rasa nyetrum kena jero hatena. Maka uwah naon nanta? Uwah setruman, uwah imana? Na'udzubillah, amin. Kenyirikan ayah setruman, jin uwa setruman cabak menyuntar kenyirian ayah iman jin uwa imawan dina jero hate cabak gitu merujud atau wante lamun merujud ya naonan lamun tu merujud uwa naonan uwa iman adapun hurung na caan na iya iya ingat ngaran des ayah setruman mah kapun kapun caan kadir kapun kapun ente stop mentak nanti di naona dah jadi hurungkan kadang-kadang kayak ya karaha di naona di nata neona teh mungkin setrum ayah oke tadi ke naon tadi kencang tadi ke hurung nah tetep di naka bapak ya naon setrum tak iman setrum meskipun tecaang jadi nacaang ku amal soleh salat berai caang gitu puasa berai caan sedekah berai caan ngaji berai caan ingat caan na iyo di jorona ya naona mesti ngantem ayo na neon na neon wot harga sabaraha ya terus hantam sama berai iya di jorona uwe naona uwe setruman memadikan hurung karena uwe imanan sekali deh iman adalah lahan gitu amal soleh adalah naon pepelakan iman adalah setrum lamun dina listri amal soleh adalah hurungna eta naon ya hurungna eta lampu kembali kana pokok nu disebutkeun iman adalah nu dianggap jeung anu diakui lain iman ka Gusti Allah iman ka Gusti Allah masih ditangguhkan tetap harus iman heula ka sahabat Kakanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi betapa agungnya nama Kakanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga iman ka Gusti Allah oge masih dikumaha? Masih ditangguhkan sebelum iman ka saha? Kakanjeng Nabi kitu. Namata iman nu sajati nu disebutkeun lain iman ka Gusti Allah. Wongkon. Iman ka Gusti Allah mah itu karena termasuk adalah iman ceplug. Nah, ngaran iman, iman percaya. Nah, percaya, nah benerkeun. Nah, benerkeun ka saha? Ka Allah boleh, ka malaikat boleh, ka saha boleh. Ngan ingat iman ka Allah, iman ka malaikat, iman kana poe kiamat, iman kana babas teh, iman para nabi, para rasul, kudu iman heula ka saha? Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kuncinya hanya itu. Kunci nanu kata anugerah anu seperti kumaha ya anugerah ti Gusti Allah anu paling gede ku ayeuna dilahirkeun junjungan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi urang dikersakeun ku Gusti Allah menang hidayah menang pitutur iman ka anjeunanana ya percaya dina benerkeun ka anjeunanana sok sanajan ieu kaimanan teh ngaran ngeteh, jangankan ngeteh tadi
meskipun para lembang ayah imanan mah dimana dijawab naon ngore nyut gitu. Begitu dihina Nabi aing pembalikin salah ente aing pembalikin samaya ente jadi jelma balangga nigde tuli aing ngahina Nabi ke lanan batur aing gelah tai tena ayah naon ya setemuan tetek bisa dapat dan kajian salat ya kajian puasa Nabi dihina ke bahaya akhuran tegur gede hampura kita naonan sia ari pamajikan sia aya nu ngahina sia amak kunaon pangna amak pamajikan atuh aya nu naon aya nu ngahina ka dewe kita dewek sorangan mah lamun dihina teu naon lah tapi pamajikan mah dewe kaina tak koma lamun dihina na inung koma lamun dihina na bapa ya. Ingat, dihina pemajikan, dihina inung, dihina bapak, siang amak. Nah, ini dihina Nabi, dihina Rasulullah, kebaik, kudukri hampura. Nah, siap jadi Rasulullah, teh. Nah, gitu. Laman orang nanti jadi Rasulullah, teh. Oh, jena kentik Nabi, apa kentik Nabi, mah gede naon. Gede hampura, nah, jena nana, jadi naon nana. Jadi Nabi, nah, laman mani, jadi Nabi, nah, pek. Sini ingat, kita. Jadi, orang lah sudah. Ada umat, nah mainnya ngaku jadi umat berpemajikan oke, okay, dihina batur nah, come on Nabi, dihina batur Allahumma zalli wa zallim wa barik alaih ya Rabbi zalli ala Muhammad ya Rabbi zalli alaih wa zallim ya Rabbi zalli ala ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi balighul wasila ya Rabbi khusahu bil wadila ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi warda ani sahaba ya Rabbi warda ani sulala ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi warda ani al-mashayikh ya Rabbi farham walidina warhamna jami'an ya Rabbi warham kull muslim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi waghfir li kulli mudhnib ya Rabbi Thank you.
Thank you.
biasa kurang buang mulut barudak lalaki temenang asup karena lingkungan awewe ayah mau ngatur lalaki ke dia nyawerna insyaallah bila dia lalaki unggul temenang senasup ke awewe ya. Sekumah biasa dua mulut dina kabulan orang ngadoakeun kalawan barokahna kaagunganna kelahiran jungjunan moga-moga dulur-dulur urang anu disadayana maju ka darah ramang Gusti Allah engke marfaridan kasehatan amin termasuk aya anu menta doa ya ti sararea nyaeta pangeresna Haji Mustofa di Padalarang anu kagungan pondok pesantren Satu Huda menuju ke Damang di rumah sakit jantung di Jakarta ya di operasi oke oh itu alumni jemaah haji di Padalarang kene jenengan Haji Suparjo eta adalah gagal ginjal cuci darah ya jadi ujung umum nama dulur-dulur anu menuju ke darah ramang oke ngadoakeun barokahna kaagunganna kalahiran jungjunan urang sakur dulur-dulur anu keur boga kasusah kanyeri kaperih boga kasulitan moga-moga Gusti Allah taala engah-engah ngahilangkeun kasusah ngicalkeun kanyerina kaperihna kasulitan anu digentosan ku kalancaran ku kaumahan ngadoakeun ukur lemur urang nagara urang negara Indonesia tercinta sing dijadikan lembur anu subur makmur di bawah jauh negara kurepeh rapi kentara aja ngadoakan ke para pejabat-pejabat negara moga-moga sing dipaparinan kekuatan taubek hidayah ngayuk dayuh malah negara nyana ke orang sarana menjadi rakyat nah karena jalan ke saya jalan anu dipikali untuk kubus ya Allah otomatis jalan yang dipikari untuk Gusti itu adalah mengikuti karena jejak langkah sarang ajaran agama anjung-junan kang jeung Rasulullah SAW mendoakan agar karuhun-karuhun urang sepuh-sepuh urang guru-guru urang terutama ibu rama mertua dulur-dulur ahli wargi baraya tetangga sakuran fungsi ngadamna jasa kasaya urang malah sakur jalma anu fungsi didolim ku urang oge aya berita duka anu merlukeun doa di sararea nyaeta aya alumni santri Al-Burdah anu urang nama urang Cibabat jenenganana adalah Muhammad Rizki ya ramana adalah Abah Aam ibuna adalah Neng Lina ya eta teh putuna aki ye putuna nyata kerja ajengan Sulaiman Kurnia eta teh jadi putuna kene eyang Cibabat eta teh Muhammad Rizki teh Mas Andren di Al-Burdah geus kitu aya milikna aya rizkina menang panggilan Mas Andren ka Yaman Hadramaut ya kasabar tahun bukan 2 tahun jadi itu nanti geus 2 tahun ya kersana yang maha witi dipunut yuswana ku Gusti Allah di negara Yaman ya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ya di satu sisi moga-moga anjeunanana ditampi segala rupa amal ibadah. Dua moga-moga sing diapunten andai kata ada kalepatan kalebutan. Katiluna moga-moga sing dibuka kenawang langit kana arwah anjeunanana. Moga-moga sing dicaam padangkeun di alam barzahna di hujanan ku hujan rahmat nikmat salamat duhi ka yaumul qiyamah. Alam kuburna dijadi patamanan-patamanan sorga oke inum bapana abang jeneng leni jeneng keluarga-keluargana kalau itu di cek lahir yahma menang ditatap menang diusah cek lahir yahma
anu diandalkeun eucek lahir jalma anu mangrupakeun suatu kebanggaan. Tuluy dipundhut ku kagungan, bari dipundhutna teh adalah di negeri dunya. Ya, sakumaha teu urang kabacanya kanyeuri ka beurina. Oge mah ananda di ka makam geuna di ditu. Itu bisa dibawa ke dia. Moga Allah memberikan kesabaran. Amin. Moga Allah memberikan ketabahan. Amin. Ya, ke orang tua yang keluarga-keluarga. Nah, moga-moga sih jadi tambah-tambah ganyaran. Amin. Serta moga-moga Gusti Allah Ta'ala engal-engal memberikan penggentosan. Ibu Allah kalauan penggentosan ulang kubzai. Amin. Anu ulang terapal. Oke, di sisi lain, naon anu didawukeun ku junjungan, jelema anu mati syahid teh nu meunang diploma, nu meunang sertifikat mati syahid, nu moal meunang pamariksaan malaikat munkar nakir, nu moal meunang pitam jeung siksa kubur, moal adalah salah satuna jelema anu maot di pangumbaraan. Baik salah satu najel ma'an ma'ot kernyiar el mau dua anak-anak kumplit di pengumaraan Allah balik kernyiar di sisi lain merupakan suatu kebanggaan bekerja lemah iman kerja di kolot-kolot nanya ya khususnya kita kerajaan umum namu ahli kubur meminat muslimin muslimat dimana bayarnya Allahumma salli ala habibika Sayyidina wa Mawlana Muhammadin wa barik wa sallim wa rida an jami' sahaba wal qaraba wat tabi'in wa tabi'in tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma inna qad wadarna qira'ata maulidi nabiyyika al karim wa qid 'alaina bi barakatihi libas al 'izzi wat takrim wa askinna bi jawarihi bi daril na'im wa na'inna bil jannati bil na'imil muqim Allahumma inna nas'aluka bi jahi hadzal nabiyyil mustafa wa alihi al-siddiqi wal-muwaffa kullana mu'inan wa mus'ifan wa bawina minal jannati ghurafan wa rzuqna bi jahi indaka qurban wa izzan wa jawban Allahumma inna tawassalu ilayka bi nabiyyika al-mukhtar Alilabar wa sabilakhir, takdiran nafsunum bawalauzan. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, wa bismillahi jamil makhawifi walakto. Amin. Bismillahi nawainau bidari mukarrar. Allahumma minna ma qaddamna min yasiri a'malina bil ihsani wal isfar. ورحمنا برحمتك واغفر لنا إنك أنت العفو الغفار يا غفار وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا واختم لنا منك بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلامٌ على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين karena
karena dada awak kangen bisa tumbuh karena jai. Moga-moga di rumah orang di desa Gio sih jadi saksi jaga di rumah. Amin. Moga-moga sih jadi catatan amal soleh. Amin. Dan moga-moga sih jadi sabab di hambura dosa. Amin. Moga-moga sih jadi tukang lantaran di kabul doa. Amin. Moga-moga orang sih keasupkan jelema anu di aku. Amin. Umat najudin akan berusaha. Assalamualaikum muka cekretan leluberan barokan kalongan syafaat jenengan. Amin ya rabbal alamin. Ba kabar ulang sawer kana ya Mas'ud. Ya kada ya Mas'ud ya sawer kan ya katanya khusus barudak nyawer ayana kolot-kolot kurang salat gelap nombor Allah untuk sobtayana kasih sikun gelap kebek ya ibu-ibu naik salawat lagi diem kebek anak naik salawat di imam kebek untuk lelaki unggul sawerkan untuk lelaki unggul Tama diberita duka Haji Wahid jena putrana Haji Yahya putrana Haji Mahya Haji Wahid putrana Haji Mahya salakin Haji Wai salakin Haji Umay ampura diutama ta penting bobo sanenya mulih warahmatullahi wabarakatuh baik naik lagi orang mohon doa kesara ya kesekalian salat gaib kebagian eta pinjuk mulutnya kebagian ya.